Harita ieu kealaman ku kuring. Basa kuring masih digawe jadi supir ambulan, khusus jangan jemput mayit. Ngaran kuring Tias, asal di kota Bandung. Harita kuring menang pagawean, kudu ngantirkeun mayit ke daerah Jampang. Kusabab geus mineng jeung geus biasa, kuring mineng ngajemput mayit teh sosoranganan. Teu dibaturan ku babaturan kuring nu sejena. Kusabab bayaranna lumayan gede, jadi kuring daek ngagawean eta pagawean teh. Dina hiji waktu kuring menang telepon di rumah sakit anu aya di Bandung. Yen kuring dititah ngajemput mayit di rumah sakit, anu satuluina kudu diantirkeun ka lembur eta mayit. Kuring nyanggupan eta tawaran, anu bayaranna aya kisaran 4 jutaan sakali jalan. Caritana kuring indit ke rumah sakit, maksud rek ngajemput mayit. Sanggeus nepi ke rumah sakit, kuring rada heran. Kusabab kuring ukur ditulungan ku salah saurang petugas medis. Saacan indit, kuring nanya ke eta petugas, "Pak, lamun teh saterang, ieu teh ngantunkeunna kunaon nya?" Si petugas rumah sakit saukur mere isyarat, make leungeun manehna kana beuheung. Seolah-olah siga anu keur nyekek beuheung sorangan. Nya anu hartina teh bunuh diri. Kuring saacana pernah mawa mayit anu maotna kaayaan anu sarupa. Jadi geus teu aneh deui jang kuring mah. Sanggeus sagarupana beres, kuring muru gura-giru indit. Kusabab harita waktu geus nunjukkeun jam 8 peuting. Waktu anu diperkirakeun ku kuring nyaeta bakal nepi subuh. Dina jero mobil ngan saukur kuring jeung eta mayit. Posisi kuring jeung eta mayit teh ngan kahalangan ku sekat kaca. Jadi kuring bisa nempo kaayaan eta mayit teh. Dina mimiti perjalanan, kaayaan di jalan teh biasa wae. Nepi ka waktu nunjukkeun kana jam 2 peuting. Basa kuring nepi ka daerah perkampungan anu sepi. Kuring ngadenge sora siga anu keur eungap. Nya harita kuring langsung ngalieu ka tukang. Maksud rek ninggali eta mayit. Rarasaan kuring harita mimiti teu geunah. Kungsi lila eta sora teh ngaleungit. Nya kaayaan geus siga kitu, kuring ngarenghap rada tenang. Tapi teu kungsi lila ti harita, sekat kaca teh kadenge digedor ti arah eta mayit. Kuring ruas ngarenjag, bari ngadak-ngadak ngaluarkeun kesang tiis. Kuring ngarasa aneh.
biasana kuring ngalaman siga kitu. Tapi gancang-gancang kuring ngaleungitkeun pikiran-pikiran anu aneh. Sabab hayang fokus nyetiran mobil meh gancang nepi. Tapi kusabab kuring penasaran hayang nyaho, nya kuring ngeureunkeun mobil di sisi jalan deket salah sahiji imah panggung anu aya di kampung eta. Bismillah, cek kuring dina jero hate, bari ngalieu ka tukang, maksud rek ningali kepala bah eta mayit. Barang ningali ka tukang, kuring reuwas sabab tempat anu tadina aya mayit teh kosong. Astagfirullah, cek kuring bari ningali yen mayitna leungit. Kuring oge jadi gempeur, bari kaluar ti eta mobil. Anu maksud rek ningali panto tukang mobil. Harita kuring beuki reuas sabab ningali yen eta mayit teh murag di tengah jalan, bari jeung posisina nangkuban. Kuring rada ngadereg-deg, bari katutupan rasa kasieun. Kuring nyamperkeun eta mayit, anu maksud rek diangkat tuluy diasupkeun deui kana mobil. Sabab eta mayit teh tanggung jawab kuring. Tapi anu leuwih reuas deui, basa kuring rek ngangkat eta mayit. Eta mayit teh kacida beratna. Jaba eta mayit teh geus ngaluarkeun bau anu teu ngeunah. Sabari gempeur jeung sieun, harita kuring lumpat menuju ka imah panggung. Anu maksud rek minta tulung kana boga imah. Punten. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Pak. Pak, nyukeun pitulung sakada, Pak. Waalaikumsalam, Jang. Kunaon? Ujang cilaka atau kunaon? Sanes, Pak. Nyukeun pitulung abdi, Pak. Pangbantosankeun abdi ngangkat mayit kana jero mobil. Itu karunya, Pak. Jantugna bapak anu boga eta imah daek nulungan kuring. Kuring jeung eta bapak-bapak teh murug ka tempat di mana eta mayit murag. Sanggeus nepi ka tempat tadi, kuring ngadadak reuas sabab anu katinggali ku kuring eta mayit teh ayeuna mah dina kaayaan diuk nyarane kana palebah tukang mobil bari beungeutna malik ka kuring. Sirana dengdek ka katuhu siga anu potong. Letana kaluar bari panona molotot. Kuringan saukur bisa ngahuleng. Rek lumpat teu bisa. Suku siga anu hese dilengkahkeun. Rada lila kuring dina kaayaan kitu. Nepikeun ka tekung si lila, kuring tungtungna bisa ngontrol awak kuring. Anu maksud nyaeta rek lumpat ka tukang. Tapi acan oge kuring ngagorowok bari rek lumpat. Namhande kareuas kuring anu kacida
Kusabab jalma anu tadi maturan kuring teh ngaleungit teuing ka mana. Allahu Akbar. Kuring ngagorowok bari luak lieu ka kenca jeung ka tuhu. Surti kana eta kajadian yen kuring aya dina kajadian anu pikasieun. Bari pikiran geus teu puguh rasa. Kuring harita jadi teu inget di bumi alam. Isuk-isukna kuring karek sadar. Kusabab dihudangkeun ku warga anu aya di lembur eta. Basa kuring hudang, sing horeng geus loba jalma ngarumpul ngariung kuring. Pak, kunaon Pak? Mun Pak, aya naon Pak? Kuring jadi bingung. Sabab basa kuring hudang, sing horeng kuring teh geus aya di tengah kuburan. Deket ka mobil ambulan anu ku kuring parkir. Sainget kuring basa peuting teh kuring teu nempo aya kuburan di palebah dinya. Sanggeus kitu kuring inget ka mayit anu penting ku kuring rek dianterkeun. Nya kuring buru-buru nangtung muru lempang ka palebah mobil. Sanggeus nepi kuring ningali ka jero mobil. Sing horeng eta mayit teh aya keneh. Ya kuring nyaritakeun kajadian anu kaalaman ku kuring tadi peuting ka warga anu aya di dinya. Eta warga anu ngadenge carita sarupaning kitu katinggalina biasa wae. Malahan sawareh warga aya anu seuri sabari gigideug. Sabab geus biasa kejadian sarupaning kitu cenah di palebah dinya mah. Warga oge ngomong, untung kuring masih kene sehat teu cilaka. Eta mayit teh masih kene di jero mobil teu ka mana-mana. Kuring jadi bingung ku kejadian anu peuting ka alaman. Sanggeus dibere cai ku warga, nya kuring langsung indit deui nuluykeun perjalanan ngantirkeun eta mayit. Kuring mawa mobil oge saeutik rada kekebutan. Kusabab muru waktu anu geus telat ti waktu anu kuduna. Kuring oge geus siap mulangkeun satengah duit ongkos anu dijanjikeun. Nyata bentuk pertanggungjawaban kuring. Kusabab nganterkeun eta mayit teh dina kaayaan telat ka keluargana. Waktu geus nincak jam 2:30 sore. Kuring karek nepi ka alamat anu dijugjug. Tapi keanehan masih keneh ka alamanku kuring. Kusabab alamat imah anu ditulis dina kertas teh teu kapanggih.
Ngaran kula warga anu dimaksud ge eueuh. Nepi ka ketua RT di eta tempat oge teu apaleun alamat anu ku kuring ditanyakeun. Sabab wanci is nyedek kasorenakeun di tengah-tengah kaayaan keur bingung. Nya kuring mutuskeun rek nelepon ka pihak rumah sakit. Tapi sing horeng HP anu dicepengan ku kuring teh teu bisa newak jaringan. Nyaeta eueuh sinyal anu katewak. Memang di eta kampung teh ngan saeutik tempat anu aya jaringanna. Eta oge taratangtu kadang aya kadang eueuh sinyalna cek warga didinya. Kuring harita geus ngarasa stres jeung bingung ku kaayaan anu keur kaalaman ku kuring harita. Basa kuring mutuskeun rek balik deui ka kota. Ketua RT di eta tempat ngusulkeun yen eta mayit teh hade nama dikuburkeun wae di dinya dibantuan ku warga sejena. Nyantugna kuring nyakeun sabab kuring oge sieun lamun kudu balik deui ka kota bari mau di eta mayit. Harita warga geus ngararumpul niat rek mantuan ngurus eta mayit. Kusabab dirinya geus kasampak aya ustad oge warga anu lainna nyaeta ngabagi tugas. Aya anu ngagali liang lahat, aya anu rek mantuan jangan mandikeun eta mayit. Tapi basa pantau mobil dibuka, warga anu tadi narek mantuan kuring ngamandikeun eta mayit teu jadi. Kusabab eta mayit teh geus ngaluarkeun bau anu teu ngeunah. Eta mayit teh kaayana geus buruk. Kumaha lamun langsung dikerubkeun wae eta mayit teh, cek Pak RT. Sanggeus kitu sawareh warga aya anu ngagotong eta mayit anu maksud rek langsung dikurebkeun. Sanggeus eta mayit digolerkeun dina liang lahat, harita kuring nepi ka muringkak bulu punduk. Kusabab ninggali beungeut eta mayit teh geus bareuh bari panonna siga anu rek kaluar. Nya sanggeus ngurebkeun eta mayit jeung ngadua beres, warga anu aya di dinya oge arindit merubah lali ka imahna sewang-sewangan. Sanggeus kuring cacarita jeung nu jadi ketua RT di dinya, nya kuring oge muru balik deui ka kota. Salila di jalan, basa kuring muru balik deui ka kota. Kuring teu eureun-eureun babacaan jeung ngadoa. Kusabab basi keneh kabayang jeung teu bisa leungit tina pikiran ngeunaan kajadian anu kaalaman basa ngantirkeun mayit harita. Karek harita kuring ngalaman kajadian sarupaning kitu. Salila kuring jadi supir ambulan.